Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Yang kita baca kitab Ihya Ulumuddin juz 4 halaman 30. Di dalam kitab ini sedang membahas tentang kebahagiaan, keselamatan dan kebinasaan. Semua sudah ada ketetapannya. Inna syaqiyya la syaqiyul azali wa aqsuhu sa'idu lam yubaddali. Semua orang sudah ada ketentuannya masing-masing. Allah telah menciptakan neraka dan juga Allah telah menciptakan pengisinya, ya. Allah telah menciptakan neraka dan penghuninya sudah Allah ciptakan. Ada orang-orang calon penghuni neraka. Allah sudah ciptakan surga dan Allah sudah ciptakan penghuninya. Tinggal kita koreksi masing-masing, ya. Kita koreksi masing. Urang hayang jadi penghuni naon? Oh gitu, normal ngaranna. Mun hayang jadi penghuni neraka teu normal teh. Gering. Omean tah nya. Ngan pedah saur Kang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya, untuk menuju surga itu banyak ujian, banyak godaan. Contoh rek ngaji, ieu teh loba gogo. Marukanan teu digoda gitu, gogoda, tunduh tah gogoda. Ya, haroream gogoda. Tiris gogoda. Hujan gogoda, gogoda hungkul, ya. Marukanan teu digoda kitu urang rek kasawarga teh. Digoda, diuji ku haroream. Yang ngadadak jeung haroream rek ini tah. Ya, rek ngaji mah. Karena memang seperti itu, Allah ciptakan untuk jalan menuju surga. Ya. Ala innal jannata huffat bil makarih wa innan nara huffat bis syahawat. Itu sudah sunnatullahnya seperti itu. Ala ketahuilah oleh kalian, innal jannata, sesungguhnya surga Allah, sesungguhnya surga, menuju jalan surga Allah, huffat bil makarih, adalah diliputi dengan segala yang tidak diinginkan oleh hawa nafsu kita. Hawa nafsu yang kotor, yang enggak baik, itu enggak sesuai. Ngaji, ngaji teh pang teu sesuaina ngaji teh. Ngaji teh pang teu sesuaina jeung kahayang nafsu. Harus teu? Kalau kurang ngaji mending lila mending sakedeung. Heulaanan mah lain batur. Urang ngaji hayang lila hayang sakedeung. Sakedeung da teu akur jeung kahayang. Harus teu? Gawe mah wani tah 8 jam. Gawe cicing di pasar ngaladangan nu meuli wani 8 jam. Terus itu usaha wani 8 jam. Sok ngaji 8 jam. Wani jangan ada jadi teu wani ya. Aya da teu akur jeung kahayang ngaji mah teu akur jeung kahayang ngaji mah. Bujeng-bujeng nu jauh nu deukeut ge haroream. Bujang-bujang nu di luar pasantren, nu di jero pasantren ge ngaji mah haro. Komo nu di luar. Gitu we heulaanan mah. Harus teu? Aing ngaos akur jeung kahayang teu? Teu akur. Mata haroream teh teu akur. Saur jungjunan tah nu teu akur jeung kahayang eta teh jalan le ka sawarga. Gitu. Kari urang hayang ka mana? Ka sawarga. Heuh, sok paksakeun we. Teu akur ge paksakeun ngaji, teu akur paksakeun nya paksa tuluy dipaksa.
tuluy paksa, kudu dipaksa tuluy kos budak ya, dipaksa urang. Masya Allah nafsuna kudu mujahadah terus berjuang. Jalan kasawarga mah teu akur jeung kahayang nafsu. Matak teu paboro-boro. Da teu akur atuh jeung kahayang nafsu. Da teu paboro. Buktina teu paboro-boro. Ya, tidak berlomba-lomba. Lamun di awuran ilmu teu baboro. Dibagi ilmu mah teu paboro-boro. Beda jeung dibagi duit. Wah, macet. Tong gede teuing dibagina 1 juta ewang weh. Wah, macet. Macetnya moal katampung ya. Kampung naon sayuran. Macet ti kidul, ti kaler, ti wetan, ti kulon. Rek dibagi naon? Da eta mah akur jeung kahayang. Narima duit mah akur. Atupan buja bisa kengeng kita biasa meser motor, meser bumi, meser akur jeung kahayang. Kayak itu mah dibagi ilmu. Gitu. Cacak deket kayak saroream. Santri. Ente sabaraha kilo tah ti kobong ka dieu. Agar datang teh paneuri. Da haroream atuh. Teu akur jeung kahayang. Tuh gitu. Bisa wargaeun mah teu akur jeung kahayang. Masya Allah. Urang kedah berjuang, terus berjuang. Keun wae. Rumasa we karek maksakeun kana ngaji teh. Ya, karek maksakeun ngalaksanakeun kawajiban. Urang teh can nepi kana kebutuhan acan. Beda lamun urang kana ngaji geus jadi kebutuhan beda. Kos kana duit we. Karena duit butuh teu? Batak maksakeun ge butuh. Batak 8 jam kuat ge karena duit mah da butuh. Ai kana ngaji mah asa can karasa butuhna. Ya. Kana ngaji mah batak morona ge beda. Moro duit jeung moro ilmu. Moro ilmu mah make nunutan. Ya santri, nunutan. Di auran ilmu mah beda jeung disawer kamari. Huluh eta. Disawer, Allahu akbar. Ningali santri ini semangat gitu dari sawer, singkil, semangat, nunutan, ayah nunutan di sawer, nutunuh ge ngadadak cenghar, nutunuh ge ngadadak di auran naon, duit da akur jeung kahayang atuh duit mah sararea teh, keur kelas urang nu kotor hate, tah eta. Akur kitu mah di auran ilmu lah irit lagi haroream geus irit haroream teh padeuri deui datangna teh geus padeuri teh balik teh paheulana deui sakitu ge alhamdulillah keur rajaha urang teh nu kitu teh ya Allah kana ilmu Gusti da aya kana ilmu padahal ilmu teh agung ilmu teh saur saha Allah saur saha ilmu teh agung ngagungkeun jelema lamun boga ilmu jadi jelema agung asal ilmu na manfaat. Orang kalau punya ilmu yang bermanfaat menjadi orang yang agung yang mulia di hadapan Allah. Allah sendiri yang berfirman yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Yarfa maka Allah mengangkat. Yarfa'illah maka Allah mengangkat menjunjung tinggi. Siapa yang dijunjung tinggi oleh Allah? Alladzina amanu orang-orang yang beriman. Alhamdulillah orang dijadikan jelma nu iman. Jadi aya hargaan di muka Allah. Di mana jelma kalau orang tidak punya iman tidak ada nilainya, bahkan lebih hina daripada binatang. Orang kalau tidak beriman dia lebih hina daripada binatang. Na'udzubillah min dzalik. Di hadapan Allah seperti itu. Apalagi nanti di akhiratnya na'udzubillah min dzalik. Maka kita harus bersyukur, berterima kasih. Kita dijadikan orang yang beriman. Alhamdulillah. Jaga nih nikmat iman. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum.
Allah mengangkat derajat orang-orang yang beriman. Allah mengangkat derajat orang-orang yang beriman dari kalian. Walladzina utul ilma darajat. Dan kepada orang-orang yang diberi ilmu, darajat akan beberapa derajat. Artinya apa? Orang yang beriman tapi tidak berilmu, beda derajatnya dengan orang yang beriman tapi berilmu. Beda. Tah keur naikkeun deui derajat teh, urang jelma boga iman teh geus naik ke derajat, aya nilai kamuliaan. Keur ningkatkeun kamuliaan urang, kudu kagungan kudu ngaji. Da kudu ngaji atuh hayang boga ilmu teh. Kos urang hayang boga duit, hoyong kagungan atos gawe ngan cicing deui mah. Calik we di bumi, ngaleueut ngopi, teu naon, hees ulin kitu. Loba duit kira-kira. Kengeng artos kitu kitu. Oh. Hayang boga duit ge kudu ripuh, kudu indit, kedah angkat, kedah usaha, kedah dagang, kedah itu, kedah komo hoyong kengeng ilmu. Kardos. Masya Allah ya, memang aduh. Jelema hatena di mana kotor mah kitu. Ya. Nilai agama itu, nilainya itu hilang di dalam hatinya. Karena pengaruh kotor hati dari perbuatan maksiat. Karena perbuatan maksiat ini mengotorkan hati kita, mengotori hati kita. Akhirnya perkara yang bernilai menurut agama hilang di dalam hatinya. Tidak dianggap berharga. Tapi perkara yang tidak ada nilainya di dalam agama, di dalam hatinya menjadi berharga. Karena pengaruh kotor hati. Ala innal jannata huffat bil makari. Itu data akur jeung kahayang. Mun urang ya santri resepna kana ilmu, morokna kana ilmu, kos morok kana duit. Wah ente sataun geus bisa baca kitab. Bisa jadi ulama gancang jadi ulama na. Kos morokna kana naon? Duit. Ente disawer hayang lillah yang sakedeung. Sok santri. Yeuh disawer. Hayang lillah yang sakedeung. Hayang lillah buya. Hayang loba hayang seutik. Karena jaweran mah, karena saweran hoyong suur, ya bukil lila teh bukil atoh, aing ngaji, ya jual elehan, eta. Sabab aing ngaji mah teu akur jeung kayak lamun santri, karena ilmu morona kos karena duit, wah masya Allah, balik ti dieu datang ka kokobong teh lain nongkrong. Ngobrol teh para muka deui kitabna dibaca deui ditalah wah jara di ulama gancang ya mah kumaha buku kitab tutup kitab da kakong isuk deui panggihna tuh eta ge serek nempel teh ilmu teh kana hate teh nya panggihna ge ukur sajam ge bari nunutan bari malaweung kitu tuluy teh dibuka deui santri kabur deui we ilmuna sing nyaan tah kana ilmu teh. Ala wa innal jannata huffat bil makari, ketahuilah oleh kalian sesungguhnya jalan menuju surganya Allah tidak sesuai dengan keinginan hawa nafsu. Oh, tidak sesuai. Jalan menuju surga itu semua tidak sesuai. Tidak sesuai dengan keinginan hawa nafsu yang kotor. Kelas-kelas nafsu yang kotor, nafsu amarah. Beda kalau orang sudah meningkat kepada nafsu mutmainnah. Jadi kelas nafsu itu banyak kelasnya. Paling bawah itu nafsu ammarah. Orang kalau kelasnya nafsu ammarah, tujuan hidupnya hanya mencari kesenangan. Itu orang tujuan hidupnya hanya mencari kesenangan. Kalau kelasnya nafsunya masih ammarah bisu. Yang dia cari ingin enak makan, yang ia cari ingin nyenyak tidur, yang ia cari untuk itu aja sudah. Di situ aja. Hayang ngeunah dahar, hayang ulin, hayang alus pakaian, itu hayang tibra hees, itu kali itu patut. Gimana jelema jiwana nafsuna nafsu amarah. Teu beda jeung sato, teu beda jeung binatang, enggak beda sama binatang. Binatang kan tujuannya cuma makan aja. Ya, enggak ada tujuan ibadah. Aya tujuan ibadah sato. Teu aya. Orang kalau jiwanya hina, nafsunya nafsu amarah, yang ia cari hanya kenikmatan sebatas kenikmatan badan. Dia tidak memikirkan kenikmatan hati, tidak memikirkan kenikmatan hati. Yang dinikmati kenikmatan badan. Ya, jika jiwanya masih nafsu ammarah, jika dibiarkan diikuti itu nggak naik-naik.
Nah, kalau dia lawan, paksa, perangi, maka naik menjadi nafsu lawamah. Nafsu apa? Apa nafsu lawamah? Ya caci itu nafsunya. Kamu kapan mau jadi orang soleh? Ibadah masih males saja. Kamu kapan mau jadi orang baik? Tidak mau memaksakan diri, terus dicarekan nafsu. Nah, itu ningkat rada bager seetik tah, ya? Ningkat karena bager. Di mana-mana dilawan nafsuna, dicarekan nafsuna. Tinggalon berjamaah dicarekan nafsuna. Tinggalon ibadah dicarekan nafsuna. Tinggalon ngaji dicarekan. Nah, gitu kita aya ningkat kabageran nafsuna teh. Ningkat kesolehan nafsunya ketika dilawan hawa nafsunya. Ketika terus dilawan nafsu, terus naik lagi menjadi nafsu mutmainnah. Betah dina ibadah ka Allah. Tujuannya beda. Tujuannya hidupnya hanya untuk ibadah. Ya. Tujuan hidupnya bukan untuk ingin nyenyak tidur, bukan untuk ingin makan enak, bukan. Untuk ibadah hidupnya. Yang dicarinya ibadah kepada Allah. Yang diharapkan ibadah kepada Allah. Itu kalau orang sudah kelasnya mutmainnah. Hanya gak bisa kita untuk naik kelas dari nafsu ammarah menuju nafsu lawamah, menuju nafsu mutmainnah tanpa memerangi hawa nafsu. Mau bisa munjil magawe ngagu kahayang nyakidinya we teu naik-naik ngenog teh nafsina nafsu ammarah, naudzubillah min dzalik. Nah, itu ya. Wa innan nara huffat bisyahawat, jalan menuju neraka itu dikelilingi dengan segala yang sesuai dengan keinginan hawa nafsu. Takur jeung kahayang. Baya kita hayang nate HS. Hayang nate ngopi, ngobrol, udud gitu lain hayang ngaji. Hah? Penting lain hayang tahajud, hayang nate tibra we penting. Kajian nyaring lagi pakai main PS nyaring nate. Pakai nyawa HP, pakai nonton TV, lain pakai baca Quran. Datu akur jeung kahayang, nyaring dipakai ibadah mah. Laras teu. Gitu kan. Ai picilakeun pirugieun mah rata-rata akur jeung kahayang nafsu, pirugieun, picilakaeun, pisangsaraeun. Tapi lamun pibagjaeun ya eta teh teu akur jeung kahayang. Artina di mana urang maksakeun bakal panggih jeung kabagjaeun, paksa ku urang ya. Masya Allah, tabarakallah. Selanjutnya Al-Imam Al-Ghazali mengatakan di sini radhiyallahu anhu, walakin qadin kasyafa bi arbabil qulub annahu la afwa an 'abdin illa bisababin khafiyyin fihi yaqtadil afwa. Ya. Akan tetapi sungguh telah terbuka jelas nyata li arbabil qulub kepada orang-orang yang mengurus kepada hati-hatinya. Pada air urang mah rata-rata bebeakan teh nguruskeun teh awak we. Terus tapi kang nganyuk-nganyuk hayang geulis beungeut hulu eta, tapi ka kredit supaya geulis ieu beungeut, kasep ieu beungeut, beak tah, tapi ka wani kredit, wani nganyuk. Yang nguruskeun naon beungeut supaya geulis atawa kasep. Teu mikiran hate hayang kasep mah. Teu mikiran hate hayang geulis mah. Nu dipikiran teh awak we hungkul. Supaya sterak, mun lalaki stereknya supaya waduh indah lah body nate body naon? Body lah gitu. Wah bebeakan eta mah. Padahal ieu awak urang ya, badan kita ini kalau sudah tidak bernafas tidak ada nilainya. Aya hargana awak urang di mana geus eureun ngarenghap. Hargaan. Hargaan. Saha nu rek ngarawatan jelema nu teu geus teu ngarenghap? Saha? Sanu rek ngapihan. Waduh, ieu mah kakasih abdi bade diampihan we. Geus teu ngarenghap. Daek. Loba bilatung. Tungtungna mah. Terus teu. Urang teh aya keneh. Ieu teh nilaina berhargana manfaatna awak urang teh satungtung ngarengha jeung satungtung sehat. Aing geus teu sehat rek kumaha?
kasep ngan teu sehat gering, stroke kasep, leungit kasepna. Tadina kasep, leungit kasepna jadi begeng eueuh dagingna. Tadina gulis salam dunia, gering we, leungit gelis. Itu dah dunia mah ya. Urang lain baturnya, urang teh kadang-kadang fokus karena ngagelisan awak urang, nyehatkeun awak, sok sanaos sehat teh penting. Urang ngurus awak oge kudu sehat, dah itu sehat mah rek ini moal ka pangaosan. Hese, cacak sehat wae geus hese gaji teh. Can pengkor geus hese idit ka pangajian, komo lamun pengkor. Ada teu? Ayo urang loba nu palalengkor, loba nu teu pengkor kira-kira. Teu pengkor. Secara lahiriah teu pengkor, ngan secara batiniah keur pengkor teh. Di mana urang teu dek ngaji, teu dek indit ka pangajian, teu dek ka masjid, keur pengkor euy sukuna. Secara batiniah mah keur pengkor teh. Lahiriahna we sehat. Batiniah mah gitu. Ngaji mah nya itu bujang-bujang dibere gering, dibere cager ge geus teu syukur hirup teh. Urang mah kitu tah kalakuan teh nya, dibere cager teu syukur, dibere gering teu sabar. Hayang naon atuh? Kudu kahayangna we componan teh nya urang teh. Masyaallah tabarakallah. Ya, di sini Al Imam Ghazali menjelaskan wa qal walakin qadin kasyafa li arbabil qulub ya. Jadi para wali itu mereka fokus, lebih fokus yang mereka pikirkan kebersihan hati. Bukan hanya kebersihan badan. Kebersihan badan harus dibersihkan badan dari najis-najis wajib bah. Urang rek salat lamun mawa najis kumaha? Teu sah salat. Terus teu harus dibersihkan, tapi ada yang lebih dari itu, yaitu pembersihan hati. Yang kebanyakan manusia lupa ya terhadap membersihkan hati. Fokus nate awak weh. Ya, itu meuli sabun nu ngarah ieu ngarah itu, sampo ngarah ieu ngarah itu, beak kana mah. Ngorbankeun duit nate 10 juta nya ka salon unggal bulan, meakeun duit. Iraha nyalon hate di salon tah hate teh. Gumade jadi tawadu, koret jadi berehan. Iraha nyalonkeun eta di salon tah hate urang teh. Di gindingan hate teh. Gagindingan dohir hanya terbatas. Ayeuna contoh, awewe ginding teh ibu-ibu ngangge gelang. Terbatas gindingna, ginding teh lamun hiji. Coba lamun makena ti dieu tidak pigeuleuh kana ieu tunggung ieu. Di kitu-kitu tah di jalan. Ginding teh jelema gering teh. Terus teh ginding teh lamun make geulangna hiji atawa adu. Yo mah lain make gelang tina pigelang tapi kana siku. Pan jelema gering. Terus teh jadi ginding atau jadi gering? Tuh dibalik jadi gering. Dunia mah kitu saeutik. Ayeuna make ali awewe make ali emas. Alus teh make ali hiji. Yo mah lain kabeh make ali kabeh. 10na jelema gering. Kira gering lah jelema. Jadi goreng patut atuh. Terus jelema hiasan dunia mah alus teh saeutik. Terusnya gulis pakai baju. Baju gulis. Gelis teh sarangkep 2 rangkep, aya 10 rangkep. Gelis 10 rangkep. Aya istri beunghar, maklum jelema beunghar. Diangge sadayana 10 rangkep. Gelis kitu-kitu pan ngadadak jadi gering. Tuh dunia mah kitu, tapi hate lamun gelis waduh gelis salilana. Jelema akhlakna hade tawadu, gelis, loba nu ngamuliakeun. Ya, loba nu resep, loba nu ngadoakeun, loba nu daek deukeut. Berehan. Resep jangan batur teh. Jadi jelema mulia terhormat, tapi kamaotna didatangan, didoakeun, dijarahan. Kunaon? Sabab gelis hatena. Tuh nu gadelis awakna dijarahan. Diliwat we. Nu baleug harwungkul gitu, nu beunghar naon awakna wungkul, gelis kasep awakna wungkul. Kumaha diliwat we, urang ngajarahan.
tapi nu gadelis nu bararesi hatena nu karasep hatena para aulia Allah. Oh Ayang Mahmud di jarahan, Ayang Cipatik di jarahan, Mama Cibabat di jarahan, Mama Cibaduyut yang mulia di jarahan, Buya kunaon hatena geulis atuh, hatena kasep kartos bujung-bujung nuju di alam dunia tos aya di alam kubur wae disumpingan ku urang, disuhunkeun doana ku urang. Tuh nu karasep hatena mah kitu kartos. Walakin qad inkashafa li arbabil qulub, akan tetapinya telah jelas nyata terbuka li arbabil qulub kepada orang-orang yang mengurus akan hati-hatinya. Apa yang telah nyata? Apa yang telah jelas? Annahu la afwa an abdin illa bisababin khafiyyin fihi yaqtadil afwa. Sesungguhnya kelakuan tidak ada ampunan. Tidak ada ampunan an abdin dari seorang hamba. Artinya hamba ini tidak mendapatkan ampunan dari Allah illa bisababin khafiyyin fi, kecuali ada sebab yang tersembunyi pada itu hamba. Jadi akhlak kita, kelakuan kita, sifat kita itu ada akhlak yang baik, ada akhlak yang tidak baik. Akhlak yang baik ini yang bisa menjadi sebab apa? Mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini yang harus kita usahakan. Ya. Bagaimana akhlak kita baik, bagaimana amal kita baik, kebaikan-kebaikan kita lakukan, ya, usahakan. Kenapa? Karena pada sebab tersebut ada kandungan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tong diremehkeun kahadean. Piranan ini ka masjid, tong diremehkeun. Beda piranan muka Quran, tong diremehkeun. Piranan sedekah, tong diremehkeun. Di situ ada afullah. Di dalam amal soleh itu ada afullah, kita nggak tahu. Amal soleh yang mana yang mengundang afullah. Ngaji nu mana nu bisa ngundang afullah urang teu apa. Mata tuluy ngaji na tong eureun. Itu nya amal soleh na tong eureun tuluy ku urang laksanakeun amal soleh. Kita nggak tahu afullah terletaknya di mana. Pada amal soleh mana yang kita kerjakan afullah tersebut. Maka kita jangan meremehkan kebaikan, zikrullah, jangan diremehkan, sholawat. Pokoknya segala amal soleh jangan kita remeh. Bisa jadi di situ adanya ampunan Allah untuk kita. Amin ya rabbal alamin. Karena sadayana annahu la afwa an abdin illa bisababin khafiyyin fihi yaqtadil afwa. Wala ghadaba illa bisababin batinin yaqtadil bu'd anillahi ta'ala. Dan tidak ada murka Allah kecuali dengan sebab yang tersembunyi juga, ya, yang batin, yang menetapkan kepada jauhnya hamba tersebut dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya kita jangan meremehkan dosa. Bisa jadi yang kita anggap kecil itu dosa besar di hadapan Allah. Allah sangat murka. Jangan, ya. Artinya kita berbuat dosa, cepat-cepat bertobat kepada Allah. Jangan terus-menerus di dalam perbuatan dosa. Karena dosa ini adalah sebab datangnya murka Allah. Kita nggak tahu dosa yang mana yang bisa mengundang murka Allah, nggak tahu, ya. Maka kita tidak boleh menyepelekan terhadap dosa. Kita berbuat dosa, cepat-cepat bertobat kepada Allah. Ya, jangan-jangan dosa yang kita lakukan ini bisa menjadikan murkanya Allah. Na'udzubillah min. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memudahkan kita semua untuk melaksanakan segala amal kebaikan zahiran wa batinan, zahiran wa batinan, zahiran wa batinan, dan semoga Allah menjaga kita semua dari segala perbuatan maksiat zahiran wa batinan, zahiran wa batinan, bijahi sina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bisirri umil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.